Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Kansa Wargi Pandai Sarang Cesridi. Tutorial baca tulis aksara Sunda. Salahkan baca tapi tulis aksara Sunda. Kansa Wargi anu sami-sami mideudeuh migeger basa kali budaya Sunda dina danget ieu sumangga urang sasarengan ngalarakeun rarangken apali katuhu. Kan ayang di sebelah kanan. Rarangken anu dipalih katuhu ngawuku. Pangwisat, pamingkal, panolong, pamai. Pangwisat gunana kanggo nambihan sora dina tungtu aksara vokal atanapi aksara ngalagena. Salajengna pamingkal. Pamingkal gunana kanggo nambihan aksara ya dina aksara ngalagena. Rarangken salajengna panolong. Panolong gunana kanggo ngarobih sora vokal A janten O dina aksara ngalagena. Rarangken anu salajengna nyaeta pamaeh. Pamaeh gunana kanggo maehan atanapi ngateuayakeun sora vokal dina aksara ngalagena. Kanca wargi anu sami-sami mideudeuh migeget basa kali budaya Sunda sumangga urang lajengkeun kana rarangken anu pamungkas anu disimpen dipalih kencangan aksara yang disimpan di sebelah kiri aksara yaitu paneleng. Paneleng mengubah vokal A jadi E. Paneleng ngarobih sora A janten E dina aksara ngalagena. Kanca wargi anu sami-sami mideudeuh digeget basa kali budaya Sunda sumangga salajengna urang latihan maca kali hirap aksara Sunda kalahian ngagunakeun rarangken anu dipalih katuhu sareng rarangken anu palih kencang sumangga.